Beres, Ji. Beres. Dek. Kayak kedeng kedeng kedeng. Sok terus terus. Terus terus lin bantuan medol. Pan ieu aing nyekelan ieu mah cungur. Tukang parkir teh menang ku kempleng teh mah. Up. Jalah pan di ieu manual motor dewek mah. Rek naon deui? 2000. Bayar banget aing jaga parkir Pan ieu. meureun cungur sia teh wawuh jeung dewek. Ah, atuh da eueuh kata wawuh aing keur usaha ieu batur ge malayar tuh. Eueuh receh, pulanganna eueuh. Ku aing pulangan tah. Loba duit mah Tuh di imah duitna oge, ayana ge. Ayo Ayo milu cokot. sia ka imah. Yuk. Cida ya tukang parkir ya. Ada demes kana uang 2000 ge milu ka imah. Log sama ku duit uang ku uang 2000 oge. Ah, cuman aing teh usaha nu di alana ge 2000 meureun sia mah cungur. Mah kacida. Kos labuh duit aing ya aduh, aing baur. Ah, buru gadah geula cungur sia. Iya iya banget. Eh si monyong atuh jeung naon aing mimilu ka dieu. Atuh pan sia lagi 2000 meureun. Itu naon guna timbang memedol motor. Aduh si 2000. Sia ngerti teu? Ngerti teu sia pagawean tukang parkir naon cungur? Hei, ngerti teu sia? Geus bo bo anterkeun bo. Aing ieu balik kumaha ka ditu ka parkiran deui? Ngojek teh kadinya beungeut. Duh, aing. Ngojek ngojek. Ngojek bo. Lamun teu mayar 15.000 ulah di ieu. Ulah ditarik imah kitu mah. Sia. Duit nah heula penta Dewek ngudag duit ka dieu 2000. Aing celaka ieu mah. Penta heula duitna, penta. Rugi aing. Atuh ngojek aing ka ditu balikeun deui ka parkiran eh. Hayang we ka kamari sok dianyuk. Moal bo aing mah aing tuh mawa duit. Ayo buru. Balikeun heula duitna tuh. Aing cungur teh lah. Duit ku aing lah duitna. Barahiji? 20. Hitunganna tapi ka ditu sabaraha duit lamun Gojek hitungan komputer ieu mah. Komputer 25 ribuan. Hiji, dua, tilu. Genep, 7, 8, 8, 10, 11, Tong kabeh atuh ji eta aing. 13, ya 20 genep. Ya jangan sia 2000 teh Aduh, eta si leuwihna. cung aing jaga ti isuk nyesa 6.000. Pan meureun titah saha si aing milu ka dieu da meureun balik. Anterkeun atuh ku si anterkeun. Embung. Geus sia bawa bawa di bawa di Hitungan jeung babaturan ge cungur. Sia nitung ku duit 2000. Ah geus geus ngojek hebur tarik geus mayar ieu. Heuh ganeng lah sia geus dibayar ya ku aing di smackdown sia. Buru. Ah. Aduh, lumayan ya, euy. Aduh. Up. Anjir. Emang ti dia tadinya? Oh. Langsung balik mah. Atuh arek. Rek balik deui. Atuh. Atuh da pan geus bayar tadi cuma bae ngojek lagi. Oh, geus. Heeh. Rek balik deui nih. Eh sok udah heula. Terus. Oh, pajukeun lah ka dinya tuh. Ah. Eh, lempengeun heula ke. Ih, aing sebelul. Up. Ah, geus. Ayo heula parkir cungur sia. Naon dieu teh? Bayar heula. Parkir. Ya berhubung asup ka dieu kawasan aing ieu lapak parkir aing. Ilik kitu si eta mah. Lain ilik-ilik buru mayar kehet. Parkir sabaraha teh? 2000. Oh, goceng ge goceng. Buh, deka mah nya duit teh mana? Kira aku kumaha mah ting parkir teh? 2000. Naon teh kudu pan meureun dewek teh geus ngojek sia tadi ti ditu ka dieu. Oh, sia ngojek aing, aing mayar teh ke sia ojek. Mayar heuh. Oh, sia mayar geus parkir di dieu. Sabaraha duit teh mayar teh? Goceng. Wah, bin mahal teh kah. Sia ge mahal ngojek aing kehet. Pulangan ka dieu. 1000. Oh, buru dikeun lah eta. Ya. Lengan teh. Alah, eueuh 1000 ieu geus we pas. Ih, dewek kah. 1000 doang ieu ker geus ini ka ditu ini. Apes sih mereka. Apes-apes aing, apes ker jaga parkir ti syukur kebagian sakieu. Ah, Sia. dewek kah. Eh, tahan lah, tahan. Wah, motor. Apes ieu mah ieu. Ah, Terus. dek kah.